Ah. Anjing jadi naon? Baju baseuh kieu mugi-mugi mah menang naon teh di sawah teh. Ih, jasa emas ieu euy. Naonnya ieu jiga emas kieu euy. Aku di sawah aya aya emas. Naonnya euy ieu. Coba ah urang bawa. Sugan we lumayan. Cik urang kasiakeun lah. Sugan we jadi duit. Lu juga si A itu ah. Coba ah urang datangan. Batur. Pak. Euy, Mandit. Urang teh meunang emas ieu teh tapi teuing berharga teuing teh tah coba tempo. Ken, di mah emas, keong emas, lain emas. Ini mah keong. Ada warnana koneng sarua. Oh, koneng, tai ge koneng. Mah keong hen. Si mah ngagawekeun wae ka uing teh ah. Oh, keong kok belah keur dahar. Ken, teh kalanjut teh kesopanan bebel. Ah. Anjing jadi naon? Selamat siang. Naon maneh? Jajadian lain. Anjing ini sia ini. Ini. Anjing aing teh boga naon ini. Ini. Beri satu permintaan untuk kamu. Hiji permintaan. Jin teh euy. Cik lumayan lah cobaan ku urang. Tuanku, satu permintaan hari ini aja. Itu bener teh nya. Jelema lah ya. Naon ya minta naon? Cik cobaan ku aing ah. Hayang tanah uing mah. Rek nyieun imah hayang tanah. Sok bisa teu? Permintaan Anda akan segera terkabul. Baiklah. Sekalian saya mau pamit. Cih, nu gelo. Heueuh, taneuh aing mah taneuhna taneuh, taneuh lapang lain taneuh gemuk kieu. Teu jin teu jelema ngabohong aja gawena teh. Ah, goblok teh.